Suasana sore hari di Kampung Sumedang. Tuh, cuaca poe ieu mah rada keren pokokna mah. Ah, lodo terus 2 hari tapi cai euy, ini dah hese. Tuh ieu mah tos ngamplang di dieu mah, tos di kolektor. Tadi nu encan mangan, aduh rada ringrang rek makaya teh. Kumaha kapalihan dinya, aya hujan teu baraya? Asa luhur. Naon? Galengan. Naon kitu? Asa luhur. Lain luhur eta teh. Heuh, encan kudu ditaplok deui eta teh. Asa luhur kitu biasa. Kolektor ieu isukan mah. Dan Dan. Oh, ongkos turun kolektor nya. Moal kan luhur kayak gitu. Heuh, pan luhur itu acan lin. Acan. Oke, pokoknya mah sakitu we lah. Sampai ka dieu keneh well.